anaking jimat awaking asa cikene hidup di topang ku bapa ayeuna geus jalujug jangkung rek ngundang ka bapa asa kamari hidup ngiclik dituntun ku bapa ayeuna teu karasa geus bisa nalang ka bapa anaking papaes kanyaah bapa yap ka dieu calik caket bapa bapa rek mere papatah ka hidup ngarah bapa teu melang dina mangsana mulang ka pangeran supaya bapa teu risi di mana wancina balik ka Gusti ye gerak regepkeun ku hidup bapak mah len hayang dibere emas intan berlian bapak mah len hayang dipuprukan kudunya barana oge bapak mah tengah rasa bangga hidup boga pangkat jabatan bapak mah hayang hidup cager bager tecodeka dina kahirupan bapak mah hayang hidup salawasna taat jeng patuh ka pangeran sadirik dumading sarengkak sapari pola teu weleh eling ka Gusti mihape panon jeng ceuli bapa ulah tepi ka bapa ningali hidup aya dina kasasaran ulah tepi ka bapa ngadenge hidup aya dina kamungkaran bapa mihape pikir jeung niat ulah kaangsonan deungeun cingkukuh pengkuh nyekel pageuh kana aturan ti pangeran anaking kanyaah kadeudeuh bapa regepkeun ieu papagon ti bapa ari mawa hirup eta teh teu gampang loba cocoba dodoja jeung hahalang cing panceg dina kaimanan cing loba syukur dina kanikmatan cing mindeng ngajerit menta tulung ka pangeran di mana manggih kasulitan bapa arek nitip ka hideup lamun hayang hirup salamet kade cing ati-ati mawa awak ulah tepi kacarekeun batur cing apik di mana nyarita ulah tepi ka nganyarikeun hate batur cing bisa ngajaga bahasa ulah tepi ka ngarendahkeun batur ulah geugeuyan geureuhan ka batur sumawona tepi ka goreng sangka ka batur kudu DP-DP handap asor titih rintih ajrih nyaahan deudeuhan welasan ka sasama kudu bisa deudeuh kanu geuleuh kudu bisa nyaah kanu bengal kudu bisa berehan kanu koret kudu bisa asih kanu ijin mangka insya Allah hirup bakal edina walas asih na pangeran bral gera tandang dina kahirupan jigera singkil ngabakti diri ka Gusti teneng ludeng dina bener kudu sieun jeung era dina salah prak gera jalankeun ye papatah ti bapa tawis kadeudeuh kanyaah bapa kanu jadi anak hampura bapa teu bisa mekelan harta banda dunya barana angin ku ilmu jeung pangarti mugia kapatri dina ati matuh dina kolbu kacangcang dina pikiran ngahiji kalayan widi Gusti ngajadikeun amal kahadean dina kahirupan doa bapa teu weleh marengan hideup anaking anak bapa.